berang bakon kacau mah ya. Janji di penting orang yang kabogoh orang kudu ketemu. Banyak marah itu. Kacau emang. Jangan banget lah. Duh. 15 panggilan dia. Mahal istri. Keluar tebongga. Apa tuh kabogoh semuaan. Sedih hirup teh euy. Ieu jadi jelema teu boga teh. Cina ini motor kasaha itu. Bingung. Ya. Mangkre lah. Sebenarnya ya baru dateng ini motor. Untuk sabarkeun ieu teh. Hasilna dah. Malah mana aya baru dateng ini motor. Kalau sekarang Hendy Motor euy nyambut kelas kenapa? tarik ke mana? Janji Bang. Simpan ama euy sarua kan berenang aya perlu renang si bibi. Mau kamu sekolah dulu kan. Tarik ke mana tuh mah teh? Kayak asal tuh lagi keberangan orang. dari mana ya rupa-rupa tuhnya jadi bulan teh. Abangnya Coba teh. Beurang Bang. Cuma tarungkul aja. Apa? Helmna. Ampun para-para. Saya coba teh belah dia sok yuk. Rupa ayo sebelah siapa bergong kita nyata Berapa Bang kan tong lasing berenang da abangnya yang si bibi sekalian nih fakuna Bang ya. iya mau mending Ada peraku Mang ketemuan kieu nah. bergong kita da udah abangnya pernah mora sange Banyak. pakai dikit sedang abang berenang Mangga. Saya selalu Bang. kade bensinan tuh Oh, siap Mang. Aduh, alhamdulillah lu kan tong lasing itu kade Teu Mang kemana gitu? yang si bibi tunggu Si bibi mah kieu lah itu. boleh tong lasing kemana namanya di pawai tong pas Heeh Bang, yang kerbo bersih lah nyata kade hati-hati Gilanya, boga sebelah gue pisan sih. Orang bisa nungguan lagi dia. Apa? Halo ih, Arya di mana sih? Lila. Hampura Neng, asli geus gurah giruh heula, udah buru-buru. Hari Neng atuh ayeuna di mana? Ini neng di tempat anu kamar janjian ih. Oh, nya. Atau satunya ayeuna kedengakeun. Buru atuh ih. Ini Wan. Di mana sih? Ini Lila. Ate bak gabut heula bete buru-buru langsung tuh ate siangan deh. Ya ampun, janjian tuh jam sabaraha. Nya agak terangan tapi kesiangan. Terus tuh ngomong atuh. Terus ini ke mana? Ana mau gaduh ya non teh tempat yang paling indah. Di mana? Bukan nama ayat tempat anu seindah selain kamu. Ayo. Oke sayang. Nyat segera atuh nih tuh ngambek wae coba. Lila gancang. Nyat mungkin lah pan helm lah hese. Aduh, beb, opla, galuh.
Ih, dia pegangan melukis itu. Merah ada rumah. Ayo aku berangkat. Ya, siap. Sini mana berangkat. Ya sampai bagus. Oke, berangkat. Ini, enggak. Itu nengah turun dulu. Nah, iya neng tempat teh. Ya, indah ke. Kumaha indah itu tinggal di saat itu indah. Lah neng cayeuna burut oge burut surut oge yang penting mah cinta AA ka neng. Surut-surut lah pokoknya namanya. Terus abang ke anak yuk, kurang ke anak lah. Karena ada indah, lebih indah gitu. Sini sih bang. Ada gak? Wah gue lumayan ya. Tuh batur ya rokok. Balik orang pegang. Lumayan lah gue apel daripada aja mending mental mental lah Gan ya tuh nya. Ya sok salina sok bager gitu apel kita mah. orang mental baliknya orang mental mana teh apelna Sih. Lu apa intinya mesti bentar kok. balik ke tujuan Hitungannya nya. Sebenarnya udah kamu anak susu ayo dulu di sini. Ayo dulu. Indah nengnya, jadi masih bingung. Ntar aja udah asakan si Umi, mau di dulu kita asakan. Neng, kunaon sababna ngajak ka dieu ka neng kalau geus kieu. Teh neng terus isin ku tetangga ka bumi wae ka mamah nyarios iraha kawin. Teh bingung kudu ngajawabna kumaha. Sedangkan ka anak kieu mah bade ka dieu oge tadi nemuan eta menakan neng sepatu oge karena rencangan kasih amang ketika namut motor namut sepatu namut helm namut Arya sedangkan hari nikah teh kan kudu seueur biaya meureun jadi ati bingung neng dieu Terus lamun geus kitu ayeuna kumaha? neng di saat teu aya neng setia moal ka AA Setia lah. leres neng Ya beneran. ya tuh kuah dipegang ya neng seriusan neng kuah dicepeng Emang lamun nikah jeung neng siap gitu. Tina nyata sagala. acan nyata teh acan di dalam hati bingung meureun neng Terus ini orang kadela lah iya tuh saya dia coba ama alim di saat teu aya neng jeung lalaki lain mah terido neng hayang naon hayang narima udah ama terus kanyahan ku neng meureun ama jalan itu gaduh segala naon ge segala namut jadi naon alim lah ningali neng di saat teu aya neng jeung lalaki lain lah di kan bari neng teh kudu dahar, kudu naon, kudu ieu, kudu itu. Terus sama misalkan apa gaweana molor wae, henteu gawe. Terus neng rek dahar naon? Puut. Ulah sampaikan ka neng kecewanya. Henteu gawe. Terus engke neng kumaha? Tingali atuh batur oge gawe, belaan ngarit, belaan ngakutan berak naon ke loba, nu penting mah halal teu minta ke orang tua. Neng mah teu mandang tina naon. dan neng oge geus berjuang ka ditu ka dieu tapi neng kumaha Ya lamun ulet mah bisa lah. Tuh ngarit bisa ke naon ke, penuh penting menangkeun duit menang sorangan. emang neng daek gaduh ka bogoh tukang ngarit mun ngarit neng daek hah Teuing apa? Ya Allah,
hirup orang teh menikih kieu teuing Gusti nu Agung. Urang teh sebenarnya mah nyeri hate tapi da kumaha deui geuningan can waktuna kieu teh. Meureunnan urang teh can waktuna boga kepagawean tapi lamun geus gawe mah insyaallah dikawin neng teh. Kan kira kata mereh mah urang pian we na. Nyaho atuh bogoy para kuliah kadang apel di dieu teu mere uang kemana-mana acan. Udah mana ini apel mah. Ya urang sampeureuin lah. Kita lumayan meta-meta rokokna tuh. Kang ngiringan ah. Giringan cali. Ya sak sok. Bisain orang ngalagu lah. Sok lah. Sebenarnya tuh nu keur apel era itu. Baru sekarang oh aku Sing bener atuh ngalagu teh. atuh mana gitarna atuh kang kitu. Bener ngagitar nyanyiin we atuh. Ah, maneh teh bener ah. Lagu teh Lain tahun gitu lah. sabaraha eta. Siapa aku lagu kitu ngagitar kitu mah Sok dibereng. laguna nu rada bener. Baru sekarang Ganteng ini kena cilesa conge pagoy. Nah, buru-buru ini dia. Kita saya resene ngajama. Nanya, Kuneng itu baru reseh teu. nanya awal lumayan sama. Ya saya receh nih. baru sekarang. Kelak. Tina kunci naon tina Koji naon? SU. kayak tah kita. Tapi da batu kieu tah. Lah aing Kunci kita na aing teh. tah ningali mah kitu tah. Oh da eta teh koji gitar apa anu keur keket eta teh gitu. Aing teuing atuh da teh nyaho aing kieu tah. Ningali tiba baturan kitu tah. Tah. Hese bagung ah. Nu kebobogan nu serikeun. Aduh wanianan itu lah sampurkeun nu pentar pona lah. Hah? Ya naon maksudnya? Makanya yang serikin itu tah. Ari ati mana? Jadi legok nyerang. Roknya nang ke mana? Tapi pireun awi. Oh, bukan mak. Gaduh rokok teh. Tigaduh. Mobil aku banyak apa? Oh, nya. Ah, tigaduh serius. Coba ningal dompet. Buru tadi kan tah, dompet. Dompetna tah. Buru Ah, dompet. ya, Mikir we atuh iya. Mikir dulu. Oh tuh nya cek awe oge bikin buru atuh. Aduh, lamun ieu dompet dibuka matak era ka sararea euy ku kabogoh era ku si Amang eta era. Kumaha teh nya bingung. Alah, era rese dieu. Ayo ditanya dulu. Kalakuan yang apel. You know you. Di kertas naon? You coba manya. Anjing, isim. Apel duit teh sekieu. Ampun. Nyerakeun Nyerak. bagus. Geus bikin lah. Neng naik nu kieu. Coba tinggalin nu kieu lagi. Esina naon coba. Wilan daek neng mah eta bogohan. Gope, tidak. gitu. Ieu naon ieu? Ayo teh Ah, ieu naon ieu? Isim naon melak awewe. Itu isim memang isim. Isim pengangguran. Ampun. Ini anu kitu. Geus biceun ayo lah. Ayo ini. Bangsa tadi di pentar rokok. Anjing dompetna uhan pisan. Hari awalnya rasa pisan ih. Ku Amang nu tadi oge era. Dan neng nu era nama ari AA. AA mah gaya diheulakeun. Bari nu batur oge deui. Terus aya kumaha ieu Tuh neng depan apa neng terus apa baru kayaan aya kieu acis kitu kali 500 atuh kieu. AA mah misalkan teu boga duit mah rek naon ngajakan ulin. Yang geus lah. Neng. Terbatur ieu pas pada pas di dieu. Geus lah sampai dia panas. Capek ate. Wih, wae. Boleh juga kok, Pak.
sih? Bukan eta kenapa tuh? Ayo. Neng terus. Naon sih teh Banget pisan izin almas. Kayak eta tadi si wae geus tukang ngamen ayeuna mogok. Bukan ieu motorna buka kunaon nih. Banyak tikakeun ka imah neng kudu ngadorong. Ternyata aneh mau kunaon ieu motor teh ih. Aya wae. Nah, Dorong ke dorong. Aduh, sedih mah. Mogok kita. Hah? Mogok. Mogok kunaon teh? Bukan nyata aduh. Kemarin jadi kumaha maksudnya teh maju deh. Nya nyata tuh ka kunaon tuh cucuk bareng. Oh, kira. Ayo, Pak. Pak, naon? Oh iya mogok. Si Neng nih, si Neng. ah kemana wae? Ayah, kemarin tarik balik gawe. Ih, rasa karek papanggih deui nya. Ternyata karek tiru poe di imah ge. Gawe. Ini kenaon di dia? Tuh urung lain, ah. Coba eta cobaan na cira. Tuh nyata tadi kayak hirup-hirup. Oh, busina eta mah. Ah, Bengkel apa di mana nya? Kali anak. Jauh. Jauh. Kali anak bisa. Jauh. Nya bari dorong lah. Kamu ke atas karunya sih. Sinanya tuh kurang bawa ini. Hah? Terusnya daripada neng capek. Bisa anu ngadorong neng milihnya si Aya. Bantuannya puter abi bari ngadorong nya sana Oh, udah abdi mau kunci-kuncina. Nya. Eta mah busina kotor. Neng. Pulang ke anak beratnya. Awas kade. Ah ngadorong nih kade di sini. Ya, napi ayah ya, nggak jauh ya. Nya. Ya Allah, hirup teh kieu-kieu teuing aduh. Urang merasa tidak berguna ya teh. Ningali ka Bogoh. Dibawa geningan daek we dibawa ku batur. Henteu seperjuangan jeung urang. Mudah-mudahan lah tingali urang ka hareupna rek sukses rek ngabuktikeun kanu jadi ka Bogoh kumaha rasana. Kieu.